abdi mah teu ieu teu isin-isin pokona mah asal sakola murang kali. Budak euceuna sekolah di mana? Nu hiji SMP, nu hiji SMA, anu nuju PKL. Hebat ceu. Euceun ngingu domba, dombana domba batur. Nya, domba. Kan buburuh. Tapi bisa nyakolahkeun budak. SMA mana? SMA eta teu ieu Aulia teh Pak eta teh anu Ciputi. Bayar sekolahnya. Sasina 100. 100.000 sebulan bayaran anak. Ongkos sehari 20. Ku euceun 20.000 sehari dibere. Di mana duitna? Nya eta mah lamun teh aya micak ieu mah nya sok istrika abdi masuk naon we. Kuli nyetrika, kuli nyuci, ngangon domba untuk anaknya sekolah. Yang SMA sehari 20.000. Yang SMP sami da kudu di sami teh saentrak jadi nanti. Oh, jadi sehari 40.000. Jaban can eta bensin 10 jadi 50 lah gitu. Bensin naon? Bensin eta motor anu rakana gitu nambut. Dipakai sekolah. Nya. Eta 20.000 jajan. Aya nabung gitu, jajan gitu. Oh. Sehari 50.000. Sabulan sakola teh genep poe. Genep kali 4. 24 poe. 24 kali 50. Ya kan? 1.200.000. Ece 1.200.000 sebulan duit dari mana? Belum makan itu. Nya apaan sok itu ya? Kuli nyetrika. Kuli nyuci. Saha we. Jadi kuli nyetrika. Miwarang abdi mah teu ieu teu isin-isin pokona mah asal sakola murang kali. Punten ieu Bapak di mana? Teu naon. Abdi Haji Udin. Majalengka. Geus nyangu encan. Entos, Pak. Kan? Entos. Nembe teh eta sebapana entos. Di mana Ece imahna? Ece bisa nyen imah alus. Alhamdulillah pan eta non teh asalna di ditu. Asalna di mana? Di Palikulon. Terus? Nya ka dieu jadi pasihan ku wargi. Wargi tanahna. Tapi Ece bisa ngabangun rumah bagus. Apaan murang kali entos aya nu ageng. Umur? Anu mah entos nikah. Kapungkur mah teh acan. Bikinkeun rumah ka Ece. Nya bareng-bareng yang Jadi saat acan nikah, budak Ece teh ngabikinkeun rumah. Damel di mana? Asalna mah ngelas gitu, jaringan. Oh, sok kuli ngelas. Aya ka itu nanti lah ka Palembang, entos kemana-mana gitu. Abdi nu kagum ka Ece nya. Tinu kuli nyetrika, kuli nyuci, kuli ngepel, buburuh ngangon domba bisa nyakola. Aya eta nu panggedena sakola di mana? SMA. Tamat. Nu aya nu bisa sisirikan gitu Pak, kana sa SMA. Engke teh murang kali nanti urang mah teu disakolakeun pek wae, jadi nanti jadi tukang ngelas. Hebat. Alhamdulillah Pak. Hebat, kagum nih. Geus nyangu. Entas. Nyangu jeung naon wayah kieu? Jeung naon atuh di lembur mah jeung daun sampe we. Teu boga hutang tapi Ece. Hah? Gaduh hutang mah lah. Kesaha hutangna? Seueur hutang mah Pak. Jadi Ece teh boga hutang pokok tinu nyakolakeun budak sabaraha? Nya aku 5 juta. Belum bisa dicicil, belum mampu geus sabaraha bulan can mayar. Nya ayeuna tos kelas 2. SMA, SMP kelas 2, SMA kelas 2. Sadayana teh kelas 2. Jadi urut sakola budak eta nu 2 teh 5 juta pinjemna. Pan bade asup teh uang muka gitu. Uang muka, uang bangunan. Oh, bayar uang bangunan 5 juta pinjem ka saha? Emang teu bisa ngajual dong mau bayar hutang. Nya teh aya da aralit kene eta pan. Jadi rencana pembayaran hutangna iraha eta? Insyaallah engke lamun tes arageun insyaallah tapi seueur priorina keneh wae. Jadi ayeuna teh acaan engke entos tuntas gitu. Tuntas sekolah, karek dibayar. Nu hiji SMA kelas sabaraha? Kelas 2. Berarti 1 tahun 2 tahun deui. Nu hiji deui SMP? Kelas 2 eta di berarti 5 tahun deui. Nyakolakeun teh mayar hutang teh. Nya asana teh kumaha? Kunaon teh nyangsara maneh? Nyakolakeun budak Ece sangsara. Apaan eta mah teh gaduh leuheung wae ilmu mah Pak. Oh, jadi biarpun kita miskin, yang penting anak-anak punya ilmu, punya pendidikan yang baik. Mi karasa, mi mah tukang buburuh, ulah karasa ku budak. Oh, kulantaran mi mah tukang buburuh, budak mah ulah kabagian jadi tukang buburuh. Kudu sakola. Nya, kudu digawe di pabrik. Oh, menang buburuh ge di pabrik mah. Ulah buburuh nyeuseuh. Nya karunya. Buburuh tanur, buburuh macul. Bangga, aya buburuh di pabrik mah menang. Oh. Karunya karasa. Wah, kan itu. Itu alhamdulillah. Rajin coba orang ka dapur yuk. Isi. Hateuna naon? Meh apa masak jeung naon? Yuk, hayo di mana dapurna? Aduh, nyangu nya. Buat domba 20 nu batur kabeh. Di mana? Oh. Kalau ieu salakina ieu. Hebatnya. Nya hebat atuh. Wayah kieu tepi ka poe merdong can kaluar ti sawah aya duitna pake nyakolakeun budak. Hebat atuh opan eta teh. Bener teu?
kuat nganyuk hutang kata tanggal 5 juta udah nyakolakeun budak. Bener tak? Heeh. Pamajikan kulinya seuh. Hebat budak nama sarakola. Sekolah budakna. Heeh. Hayu can salaman cenah. Cenah salaman. Oh tuh. Hayudin. Ari itu sawah saha? Batur teh mah. Oh, teu boga sawah. Teu boga. Oh, ngagarap. Hah? Ngagarap. Ngagarap. Nek di pelaka naon? Mana? Iya mah aya cai. Pak eta Kan eueuh cai can hujan. Oh, cenah hujan. Jadi teu boga sawah. Hah? Teu boga sawah, teu boga domba. Tapi bisa nyakolakeun barudakna. Heeh, itu. Berarti budak teh 3 sakola kabeh. Opat kabeh nama. Hiji ka mana? Apa geus eta Bang geus ieu? Apa nu sakola SMA kelas 2, SMP kelas 2 hiji deui saha? Rumah tangga. Tilu berarti. Beda bapak, Pak. Tilu berarti. Opat. Opat nama. Ah, nu hiji geus kawin. Dua. Oh, 2 geus kawin. Nah, 2 deui aya nu sakola, nu aya di bumi ieu. Oh. Jadi 2 geus kawin. 2 deui di mana nu sakola. Anu geus kawin 2 nana nu hiji sakola SMA. Nu hiji sakola mana? SMA. 2 nana. Geus digarawe kabeh. Berarti anakna 4. Sakola kabeh. Ya Allah ya Rabbi. Ladang domba. Ladang domba ge domba batur. Domba batur. Buburu. Buburu, Ngingu domba. Domba. Emang teu kabeuli domba sorangan? Teu kabeuli. Beli domba sorangan teu kabeuli. Teu lah. Kabeuli mah nurut. Coba yang nyaho daharna. Oh. Di mana? Iya, Pak, bener di. Jalannya ke mana? Ka dieu, Pak. Ai mah dapur teh jalan tengah. Eta mah kamar. Oh, ai dapurna jalan mana? Pak. Oh. Oh, bersih mana mah? Dahar, jeung sambal. Lauk asin, ya kan? Daun sampel, goreng tempe ya lumayan lah. Ada itu kan berkat atau Kerupuk. itunya digoreng aya Kerupuk, alhamdulillah. Berkat nu maot. Di mana berkat nu maot? Oh, ngaos. Ibu sok ngaos di mana? Berkatna naon? Pak, kerupuk dibungkusan, Pak. Terus beas. Pak, gitu. Oh, benang berkat, kerupuk dibungkusan terus beas. Beas aman. Gaduh keneh beas. Ya, alhamdulillah. Iya beas tuh. Hanut keneh nu nyangu Nembe. saha? Nembe. Ari budak ibu teh diajarkeun nyangu. Nembe arwi ibu. Sanes teh diajarkeun nyangu. Itu biasa cenah. Ajarkan anak ibu pendidikan. Bu, pendidikan lain bukan hanya sekedar di sekolah belajar formal. Pendidikan itu adalah di rumah, bantu orang tuanya, perempuan masakin, ngepel, nyetrika, nyuci, ngerapiin rumah, itu bantu bagian dari pendidikan. Agar anak ibu punya budi pekerti, punya rasa empati pada orang tuanya. Kan ibu teh pengen berhasil mendidik anak. Bener nggak? Ibu ke hati mah sedih kan? Nya sedih. Ibu ngegiring-giring domba tapi kamu ngeri budak ngababadan, bapak ngabadan sawah. Ari budak wayak ieu karek barit putsang. Kan pantes nama ibu teh geus santai wayak ieu teh imah rapi. Ya kan? Ya kan? Heeh. Lamun budak nanti keur budak keneh prihatin, babantu ka indung bapakna, rezekina ge bakal ngalir. Sabab bakal loba nu mika resep jeung mika nyaah. Bener teh, Bu? Ieu nyanguna make hawu. Make hawu. Oh. Isin aduh Gusti. Iya, tenan naon teu isin. Nah. Ya. Ada ayang-ayang. Alhamdulillah. Bu. Hah? Ibu lamun terus buburuh wae ngingu domba nu batur, berhasil moal. Oh, eta naon diical deui. Diical deui. Ibu kan hayang lunas kan? Utang 5 juta? Carana gampang. Ibu ngingu domba. Engke domana anakan. Anakna gede. Jadi 2. Bisa dijual tuh? Bisa kayaknya. Ya artos diambil 3 juta. Belikan domba bika. Berenah 2 anak. Modal ibu engke mah teu kudu ngingu domba batur, ngingu domba sorangan. Nah,